Cece sekarang sadar gak sih, Ce? Naon? Papi, Sadar. bukan. Oh, kumaha. Papi tuh sekarang berubah, Ce. Aduh, Gusti aya naon berubah kumaha? Itu rada curiga ya berubah naonna. Gara-gara kita selalu main sama Amang. Oh, Papi juga pengen ikutan main kayaknya teh. Bukan itu intinya. Oh, bukan naon. Gini loh. Kumaha. Gimana ya ceritanya? Allah menikat kuat kaki tuh pisan aya naon atuh ieu ngadongeng ka Ece. Kali aja Ece teh bisa ngebantu Ai, aya naon? Papi tuh sekarang udah mulai nanya-nanya sama Ai. Nanya apa? Jodoh? Bukan. Naon atuh? Oh, jangan jodoh dong. Oh, jodoh. Ya. Kok gitu lah. Naon. Jadi Papi tuh sekarang udah mulai nanya gini. Kumaha cenah? Udah dapat apa dari si Amang? Dari si Amang? Iya. Dapet naon kamari teh panci. Bukan kan itu. Ini tentang kasundaan, Ce. Atunya puguh oge Papi pasti nanya gitu kan. Ai teh sama Papi terus di kamari ge liburan teh. Iya, tapi sekarang Papi tuh udah mulai minta yang macem-macem. Kumaha contohna? Ai disuruh main ke sawah. Rame atuh ye. Budak ngora milenial teh bukan main ka mall wae atuh ka sawah oge penting hari Ai. Cece kan tahu. Ini Ai tuh sekarang lagi treatment wajah. Aduh. Lagi cuci muka, serum. Krim. Waduh. Krim pagi, krim Krim siang, siang. krim malam. Krim bat teh nya. Nah itu mah. Masa halus segini. Oh ya uceunya. Oh, jadi yang jadi masalah Ai teh naon? Ai teh gundah gitu tah. Iyalah, atuh Cece bayangin. Ai nggak biasa kalau main ke sawah. Cece kan Ai anak mall banget. Anak tongkrong, anak kongkol. Wis, nih kita sapa dulu Kang Erlan sama Aiman. Ini juga kenapa ikut-ikutan pada sedih? Jadi langsung sararedih itu kan semuanya oge. Gundah gulana kenapa? Henteu kacandakeun nya. Aiman suka main ke sawah enggak? Wah, eta mah teh leutik ulin ka sawah. Tuh. Kebon, Resepnya kasusukan. Bisa. Tuh kan, udah gede jadinya kayak gini. kumaha gitu, gagal. Amis. Terus naon deui? Ka mana deui? Di sawah aya naon deui? Gunung, kebon, ka sawah, kasusukan. Wah, ngalasuk segala macam. Tuh, rupa-rupa. Tadur, tatani, Tuh. segala macam. Rupa-rupa pokoknya mah baheula. Ilmu eta teh. Ini emangnya gini. Apa gini? Ini ngaruh ringkah gitu naon ini suara naon ieu? Oh, geni. Indonesia gemah ripah loh Ginawi alam endah subur makmur hejo ngemplok Asik. subur tutuwuhan benghar kutatanen alam nu hejo ngemplok karaharjaan lemah cai aduh Boga kapan mamang. tanya suantana teu nincaknya ieu Mamang, balik ieu mamang. tah Boga mamang hiji-hiji nah jadi riut kieu mamang sakit. Mamang sehat. sehat alhamdulillah walafiat Walafiat. Makin sini makin Nah, ini kelihatan. Kelihatan naon? Miring. mak Miring kelihatan. Ke. Lamun Lupang amang gitu. miring, Aha. lamun amang teu sehat, meureun anu ngarajak ngobrol ge sarua. Ya. Amang. Ya. Karena amang kikituan ngangge topeng nya. Ieu teh ciga Apa dina nih? film. Set. Zoro. Aing Joro. Nah, Apa? Junro. Jeng jorok. Nah, gitu alo. Sok. Ya. Belah dia atuh mamang calon. Ieu teh ngingetkeun amang zaman baheula. Masa Ya. kecil kurang bahagia, sudah besar kurang biaya. Lain kitu masalahna ieu. Ieu teh kaulinan urang lembur. Kaulinan barudak baheula. Salah sawiosna ieu. Ieu nya. kreatif baheula mah. Ieu tingali tina bogol cau bisa jadi kukudaan. Oh itu kuda. Oh, kirain aku Baheula mah hirup. kirain aku ini senjata AK-47. Oh, bisa baheula ge bisa dijieun. Ieu babedilan bisa. Babedilan. Ieu teh baheula mah hirup. Ngan dilateuing beureun paeh ayeuna kitu. Iya, amang teu kedah ngaluarkeun biayanya. Teu bodo. Zaman bareto mah. Jadi baheula mah irit pisan. Nyeun permainan teh cocok oan teh irit. Emangna aing ngan Nggak musim. Zaman sekarang tuh mainnya arsip. Ah, iya. Lihat nggak teman-teman Alo, sahabat-sahabat Saha? Alo. Ada Yoga, Acim, Janu pada main Ah. arsi. Istrinya Tong. pada nggak tahu itu. Tong. Eta teh ulah diturutan. Eta mah keun we eta mah grup eta. Da eta mah grup sehingga
sanes kemungkinan deui nya ieu mah sanes kemungkinan pan aya urang-urang mah grup kemungkinan. Maksudna nu nyaah kana budaya Sunda keun ari marane mah da urang seberang. Seberang rumah kita itu. Ya, seberangan jalan. Kela. Apa-apa? Mendingan nanti ngobrolnya teraskeun we nya. Ini lagi masak dulu. Oh, nya ayeuna kudu persiapan. Ya, duluan ya. Aing ya. Mamang ya. Nih, biasa. Tah, hari ini Alo mau ke Mamang mau marah. nah, silahkan. Gara-gara Mamang. Nih Alo sama Papi sekarang disuruh main ke sawah. Lain disuruh ku Papi, ku Amang. Jadi Amang teh nitah ka Papi. Maksudnya apa? Teu aya maksudna naon? Supaya Alo apal kana lemah cai. Eta intina mah nyamangerannya, Mang Jebot. Eta. Lamun urang apal ka lemah caina berarti urang teh aya paribasa anu langit dijunjun dan langit pun. Eta nu eta teh. Langit dijungjung. Ta eta. Kang asal ini. Jadi urang teh teu leungiteun naon teh jati diri. Teu pareumeun obor. Yeuh tina kaulinan we nu sederhana nu sederhana. Geus moal arapal Alo mah. Udah Main lama wah. main di mall, udah main di mall aja sambil ngeceng. Ya, kumaha cara zaman ayeuna mallna tutup deu kumaha? Oh iya ya. Sok. Terus dibatasi deu kumaha coba sok. Berarti Alo harus ke sawah. Lain harus ke sawah. Kudu ngobrol heula ke ka sawah. Ujug-ujug darek sawahna sawah batur deu kumaha? Iya mau ngapain emang kalau disuruh ke sawah? Teuh, minimal Alo teh apal nu ngaran sangu teh kumaha, nu ngaran sangu teh sejarahna ti mana? Putih, bersih, Tah. wangi. Nya, pan Alo mah kitu meureun ayeuna tinggal menikmati. Ari baheula coba sok. Teu apal prosesna yeuh. Tina tandur. Nya, jadi pare. Terus parena teh caricing we teh ka mana? Tina pare jadi beas. Terus jadi bangsal heula, jadi bangsal terus jadi beas. Tah, terus jadi sangu. Terus jadi magicom. Ngeunah we. Nggak percaya proses kayak gitu. Mamang nggak suka konyol. Aing suka konyol pokona. Apal ye ayeuna episode ayeuna teh spesial pisan. Kenapa emang? Ieu teh jadi meh Alo apal naon hartina jati diri, naon hartina lemah cai, naon hartina rasa. Mamang tangannya yang gini-gini aku jadi fokus. Apal? Enggak? Tatanen. Tuh, apalagi sih Tuh. tatanen? Da apal tatanen teh nya? Tatanen urang Sunda. Tingali ieu alam, anugerah alam Indonesia. Aya hubunganana nyekrup. Oh gitu? Yeuh, Alo bisa ngarenghap ngeunah sok tina alam anugerah alam Indonesia apaan? Oh iya ya. Hejo geus moal apal, hejo ngemplo, hejo lembok geus moal apalnya. Zaman ayeuna Tahu dong kalau juga. naon? Hejo tihang polisi. Tuh. Aya oge meureunan milenial mah zaman aya nu apal teh naon? Duit we kana duit we hejo teh nya. Ya udah sok Apalna? belajar. Sekarang Alo berarti Lain belajar tentang amang nu ngajelaskeun nama lain amang aya tokohna, aya ahlina. Wah, terkenal Alo. serius. Lamun Alo geus jonghok kieu, geus jonghok kieu, Alo bakal ngagebeg. Lamun teu pingsan Alo, Wow. nya minimal lah rada pepeudeuyan. Cantik orangnya. Lain. Ieu mah gegeden. Tokoh. Oh tokoh. Pokona mah Alo moal percaya saha anu bakal dijemput ku Amang ayeuna. Wah makin penasaran nih. Amang dek kejemput ayeuna, lantaran Amang geus janjian. Oke, tapi jangan lupa. Siap. Sisindiran dulu. Oh, siap. Ayeuna mah apal pasti ieu. Melak bonteng jadi bonteng. Bener. Melak cabe jadi cabe. Ya iyalah, masa jadi saus. Melak goreng mual jadi bonteng. Melak cabe mual jadi. Makin ngaco nih sindiran, udah. Ya pokoknya mah aya hubungan aja pepelakan. Pulak pelak kade tong poho. Kudu pepelakan. Brong musik. Lagi bete, ah. Iya. Butuh tati tayang. Bisa aja. Bisa dong. Emang Neng nggak bisa? Nggak bisa. Udah punya pacar sih. Gini Neng, tuh kepikiran. Tin Cash Jarum Coklat Special Edition itu kurang satu diminta sama teman AA. Tapi yang Kuningan, Garut, Kawah Putih, Tanjung Lesung masih ada. Kurang satu. Apa ya?
Nah, ini edisi Puncak Keindahan Alam Jawa Barat. Neng masih punya nggak? Punya, ini nih. Ini yang dicari-cari. Ambil ya. Nah, akhirnya lengkap semua Tin Cash Jarum Coklat Special Edition. Dulur coklat, kamu juga bisa melengkapi semua koleksi Tin Cash Jarum Coklat Special Edition. Ini sudah tersedia atau bisa didapatkan di outlet-outlet terdekat di rumah kamu. Jarum Coklat Anugerah Alam Indonesia. Kang Erlan, Kang Jimbot, Kang Sanjay. Nih Alo jadi penasaran, kira-kira siapa orang istimewa yang hari ini di bawah Mamang mau ngobrolin masalah Tata Janeta. Oh iya itu maksudnya, maksud Alo gitu, Tatanen. Nih Mamang kita suruh bikin surprise nih ya. Aduh, jadi penasaran, tapi nggak usah pakai musik. Kemarin juga nggak masuk ini sulingnya, ya harus janjian dulu. Gak usah lah. Wah ternyata Mamang kita tuh ini apa kenalannya, networkingnya keren-keren orang-orangnya. Mamang mah tiba lagi daek silaturahmi kali tuh kadi. Iya. Ya meskipun punya Mamang bentuknya kayak gitu ya, terus konyol orangnya, tapi Alo bangga ya. Pride, punya Mamang ternyata Sundanis. Halo, ngesariap ya teh geus siap. Katanya mau ngejemput. Itu geus deket, geus aya. Tapi kan Amang teh kudu tanggung jawab geus siap acan. Udah. Ya kan? Udah dibersihin. Clear area. Udah pakai cleaning service. Nge-rest area. Ay, bukan dong. Pokoknya siapinnya. Siap. Oke. Nih orang tua rempong banget. Emang spesial apa sih orangnya? Sampai harus disiapin segala rupa. Kayaknya takutnya ya itu Mamang kita tuh konyol. Nggak taunya yang datang malah yang rakyat jelata juga. Pasti orang-orang biasa sih sebenarnya. Cuma Mamang kan suka lebay. Halo? Iya. Pak. Siapkan. Ahli tokoh, siapkan. Kang Deddy Mulyadi. Sanes. Kang Yadi Mulyadi. Sampurasun. Rampes. Bapak. Nah, saya Kang Junjun Mulyadi, Damang. Kang Deddy Mulyadi. Ini benar. Lagi piwarang Kang Deddy. Sumohon. Kang. Oh, make isim power euy. Dikasih sama Mamang. Oh iya. Gak tau harus dipakai aja katanya. Iya hasiatna naon Jun ya Jun? Ulah ini. Hasiatna Jun. Ieu teh kamari mah teu tiasa di ieu. Upami moekeun pare teh kedah miwarang ieu mah hasiatna teh. Janten kedah nitah. Ieu mah. Matak ieu mah tara moe pare, da geus teu apaleun, Pak. Ya dikenyot bisa tuh Jun. Ieu tiasa. Sok, gerak. Tapi kedah ku anjeunna ieu mah. Pak linggih Pak. Kang Deddy hatur nuhun, terima kasih. Silahkan. Bangga. Duduk, silahkan Bangga. sekali. Terima kasih. Belah dia. Mohon di tengah Pak. Dia. Spesial di tengah. Aduh, naik ke dia. Mohon Pak. Tiasa ka luhur mah Pak. Gitu. Naik. Aduh, apa ya ini? Tahu aing. Kang Deddy. Aduh, kaget.
Bingah binarung geus pokoknya malah. Mamang nggak bilang-bilang punya kenalan orang hebat. Amang teh atuh. Oh hebat pisan saya mah lamun sieu manggung di urang sok dianyuk. Kang, ini sebelumnya terima kasih banyak. Ya, sama-sama. Sudah berkenan Ya. untuk datang ke Ya. Sanggar Pojok NJP. NJP. Sanggar punya Mamang yang diapresiasi sama coklat kita. Oh iya, ini kamu teh geuningan beunghar Jun. Mohon namanya tadi tabuh dua kan. Ini semua punya Jun ini. Mohon ya teh bade diical ya teh Pak. Mohon. Tapi duka aya nu meser duka teh aya tada. Aya teh kurupuk menang di dahar teh kurupuk. Eta mah ieu bobohongan patina siteropum. Kang, ini mungkin cerita dulu kalau Alo ini, ya Alonya Mamang, ternyata ketika sudah mengenal Mamang lebih jauh di Sanggar Pojok NJP ini, ternyata Alo ini Alonya? Iya, mencintai Ini budaya mamangnya? Sunda. Iya. Kok beda? Wah, memang Mohon. jauh, Pak. Da kembar Pak ieu mah jantan benten. Kita itu sebutnya kembar sial. Ieu mah Halo teu nurun. mamang, kasep keneh mamang nanya. Leres mohon. Tos duaan anu nyebatkeun ayeuna teh kitu. Kan bayar tuh lo. Iya, iya. Iya. Ini Sumohon, kumaha lo? Kang, jadi ternyata Mamang katanya ke Alo tuh nyuruh, anak muda, kamu tuh jangan suka main di mall, kamu tuh harusnya tahu tentang sawah, Oh, tentang iya. lingkungan, tentang tatanan. Memang anak muda nggak boleh dimain di mall. Anak muda harusnya yang punya mall. Tuh. Nya. Iya ya, Alo baru kepikiran ya. Kadinya atuh simbol eta teh. Jadi kudu beunghar anak Iya, muda teh. iya. Ya. Nantilah kalau papi warisannya udah turun ya. Kadon ngandalkeun warisan. Kayak Jun gitu, kaya dia. Kayak apa? Ya, Pak? loh ini kan dia tiap hari ketawa terus, berarti orang kaya. Tidak ada Jun tuh wajahnya wajah susah. Wah, tapi nyusahin orang Pak kalau ini. Ah teu naon kali-kali mah tuh. Nah, ini Ya, sok gimana? Kang, ini kita lanjut lagi. Mangga. Jadi kalau tadi Mamang nih ngomongin masalah tatanen, jadi Alo tuh pengen belajar sama yang ahlinya. Sebenarnya tatanen itu apa dan secara konsep dasar tuh kalau di Sunda tatanen itu apa sih? Iya, tatanen ditata terus dipanen. Tatanen tuh ditata. Terus dipanen. Tidak akan pernah ada panen kalau tidak ditata. Kalau Junnya tidak menata diri, tidak meningkatkan profesionalisme di bidang seni, tidak bisa melihat pasar, ya tidak akan pernah panen. Paling nganjuk ijon. Ijon, ya belum panen sudah diambil duluan. Tuh, nya. Tuh. Jadi kadinya lompatna. Kerasa ya? Intina Pak Dedi ieu mah panginten milenial, generasi Iya. milenial alo ya. Jadi teu apal naon hartina tutuwuhan, naon hartina pepetetan, naon Iya. hartina tatangkalan geus teu apal. Nu apal teh pohon we. Iya, pohon. Teu apal sangu teh kumaha sajarahna sangu jadi sangu tina Magicom. Pananu ayeuna mah ngan kitu wungkul. Iya, janten pami tatanen kan kedah dikawitan ku urang. Tatanen, nata lingkungan urang. Bahan tatanen makan opat. Opat Hiji taneuh, 2 cai, 3 angin, 4 hawa. Dinu ajaran Sunda disebutna 4 kali 5 pancer. Jadi tatanen katauhidan, nilai-nilai kesundaan hiji eta urus taneuhna, urus caina, urus angina, urus panan poena, bakal panen saban waktu. Wah, keren ternyata. Di ruksak model ayeuna kumaha panena, gunung dirarud, catang dirumpak. Sawah disaeur, nek saha nu panen anu boga mall. Urang mah nganjuk paling jadi mulung rongsok. Kang, memang apa bedanya dulu tatanen orang tua kita, leluhur kita sama yang sekarang? Iya, kalau tatanen dulu kan tidak ada intervensi kimiawi. Alam ini kan bersiklus secara hidup kan. Ada bakteri, ada mikroorganisme. Kan satu kesatuan nilai. Tidak dirusak karena tidak ada unsur eksploitasi. Ingin panennya banyak. Orang tua dulu kan menanam bukan untuk ingin panennya banyak. Menanam hanya untuk menyambung kehidupan. Jadi doanya itu tidak, ya Allah mudah-mudahan hasil panen abdi berlimpah, abdi hoyong kapeser mobil. Henteu, kolot baheula mah. gitu. Kolot baheula mah Gusti kieu kula keur melak pare pek beurit, pek oray, pek manuk sesakeun jatah kula dahar. Olah, aduh. begitu dalamnya. Leluhur Leluhur kita dulu dia bertani itu memberikan ruang untuk burung, memberikan ruang untuk ular, memberikan ruang untuk tikus.
Kalau zaman sekarang justru diburu Pak, dimatiin. Iya, diberikan ruang mereka untuk hidup karena dia adalah sahabat kita. Balad gitulah. Siga Junjun jeung istrina Mohon sahabat sejati tidak bisa dipisahkan. Asal Jujun menang honor istrina napal. Lamun teu meunang honor leuwih napal. Ngegel. Eta. Nya itu alonnya. Tapi Pak ieu teh panginten da ku ayeuna mah panginten tos Robi. Sanes, justru konsep berpikir pertanian seperti itu, itulah yang dikembangkan oleh negara-negara maju disebut Go Green itu. Negara maju itu justru konsep Mengembangkan itu pertanian tanpa pestisida, pertanian tanpa unsur kimiawi, dia harus nol, harus zero. Itu yang disebut dengan Go Green, pertanian yang melahirkan bahan-bahan pangan yang sehat untuk dikonsumsi, harganya mahal. Betul. Makanya barang yang unsur pestisidanya tinggi mereka nggak mau terima. Jadi negara maju teh eta teh tata cara kehidupan kolot urang baheula. Kok jadi orang luar yang lebih nyunda? Karena kita tidak percaya diri. Misalnya mereka bilang misalnya vegetarian. Apa nini urang vegetarian di baheula lagi? Bukannya nenek kita seorang pelaut? Iya, ada yang pelaut, ada yang pelawak. Itu apa nama? Nenek moyangku seorang petani. Petani. Bener nama kalau urang teh petani. Nenek kita dulu yang ngajarin bagaimana makan daun-daunan, bagaimana makan bebetian, bagaimana makan buah-buahan, bagaimana makan akar-akaran, bagian dari hidupnya. Itu kan kebiasaan orang tua kita dulu, itu vegetarian. Beda istilah. Ya misalnya sekarang musim Covid. Kemudian disarankan mulutnya harus bersih. Kan kita sudah biasa. Orang kalau bertamu dikasih sereh. Itu kan kebudayaan kita dulu. Suka gini ya? Jadi yang menjadi problem kita ini adalah kita tidak memiliki pengetahuan yang cukup untuk memahami leluhur kita itu adalah orang yang berpengetahuan. Nah, ngomongin leluhur tentang pengetahuan. Kalau dulu teknologi apa yang menentukan bahwa ini musim panen, ini musim apakah ada? Ya, dia menggunakan alam sebagai bahan panduan. Kan dia bisa berdasarkan bintang. Astronomi? Iya. Dan sistem pertanian dan kerangka pemahaman kosmologi alam secara sempurna itu dimiliki oleh orang Sunda. Wah, kayak yang diceritain sama Cemira kala Ider ya? Iya, sekarang gini deh. Sekarang ngomong corona. Kemudian corona tidak hidup pada ruang yang terbuka. Pada akses mataharinya yang masuk. Bukankah orang tua kita membuat rumah harus menghadap ke utara dan ke selatan dengan jendela di timur dan di barat? Dan bukankah orang tua kita yang membuat protokoler agar anaknya itu sehat dengan membuat ruang bale di setiap rumah sehingga bertamu tidak masuk ke rumah, cukup di bale. Nah ini ngomongin bertamu kan. Mamang nggak malu sebagai tuan rumah, masa ini ada yang bertamu Kang Dedi polos gini. Nyeta amang teh saking ku suguhan atuh aing teh sia teh. Ini aja lah. Aing ka tempat aing kudu dibere dahar ya, aing datang ka ditu bere dahar. Ai sugan teh mekel. Mas, ini mumpung Cece lagi di dapur, kita ini aja panggil Cece aja ya. Siap. Oke. Kayak ngantereuna gelis teh. Aya pokoknya apa? Kakak saya. Oh. Gelis teh? Gelis. Wah, jigana gitu. Cece, ini ada yang spesial nih, Ce. Aduh geningan, ada tamu spesial. Aduh, ini buat tamu spesial, Akang Damang. Alhamdulillah saya. Nih Cece buatin yang spesial, Ini Cafino Bold. Cafino Bold. Ini kopi latte premium. Wow. Pertama di Indonesia kan. Kopinya asli, susunya juga asli. Aduh, iya honor. Nih buat Ai sama Mamang. Siap. Pilih sisirikan. Ya pertama di Indonesia itu nya. Mohon. Oh iya, hade pisan. Ecil gaduh eta tos tatanen dipengker di kebon. Siap. Sadapnya bentar. Hade pisan itu nya. Ieu teh Pertama di di Indonesia. Indonesia-nya. Kedua di Batur ya, Pak. Di alam dunia teh pangalusna ieu teh. Mohon. Cobian baheula, Pak. Mohon. Nah, ini kayaknya kesukaannya Kang Dedi nih dari Iya hasil mah alam. orisinil, hasil alam. Mangga. Ini, Pak. Original. Salah satu anugerah alam Indonesia.
Aduh, ieu teh. Koren. Ieu teh jagung manis. Aduh. Dia jagong manis. Mangga atuh ieu. Punten di kantun halanya bari kapengker tacan Renzi. Katanya mau siap ini dulur coklat juga ada ya hari ini? Iya, nuju siap-siap lah di pengker. Oh iya, tuh silakan Jadi Cece. mangga dileueut ya. Ieu teh Wardi. Mangga. Mohon ieu teh. Cariosna teh ieu teh alo. Cariosna teh. Nomor HP-na sabaraha? Aya tapi setengah nawe lah pengen pan. Jangan ujuk sibuk pan kan. Sok tuh alo. Mang, tadi Mamang juga bilang apa ada istilah-istilahnya tuh salah satunya apa ngahuma atau? Nya, model ngahuma. Geus moal apal nu kumaha ngahuma teh. Kang, ini tuh saya tuh suka nggak percaya sama Mamang, soalnya Mamang tuh orangnya konyol. Jadi kalau ngejelasin Oh sama nya jadi kami- lamun tradisi Sunda, tradisi Sunda yang diajarkan oleh orang tua kita dulu yang asli Sunda itu memang tidak mengenal sawah, Hah, tapi huma. Ayeuna huma sawah maksudnya sote. Ya tidak mengenal sawah karena dalam kerangka pemahaman orang Sunda yang original, kalau sawah itu kan harus membendung air. Kalau membendung air berarti harus ada irigasi. Artinya ada aliran yang ditakdirkan oleh alam yang diganggu. Maka tradisinya dengan huma, menanam padi di darat. menanam padi di darat. Ya di Tegal, di kebon. Gitu. Ya. Sabab naon cing ari menanam jagung mah di kebun kita. Benar. Tuh kan udah Itu, mulai konyol kalau lagi. Sunda itu gitu. Ya. Dan dulu kan memang padinya rata-rata lamanya 6 sampai 8 bulan kan. Amplang-amplengan Oh, baheula mah. prosesnya tuh Iya, baru dipanen. bedanya sama sawah tapi waktunya Sawah sama. 3 bulan. Wah, lebih lama berarti. Lebih lama. Tetapi kan kualitas padi huma jauh lebih tinggi nilainya. Jadi kalau makan padi biasa misalnya 3-5 gram, makan padi huma cukup 1 gram. Kan sama aja. Nah, tapi Kang, ini sejak kapan ada sebuah pergeseran dari yang namanya ngahuma jadi Nyawah. nyawah? Sejak ada invasi, kekuatan dari negara sebelah pada Iya, waktu iya, itu, kemudian mulai merebut Banten. Oh gitu. Kemudian pasukannya kan membuat sawah-sawah di wilayah utara. Ya, dan rakyatnya tuh harus Dan store. kemudian dia harus nanam padi dan itu menjadi cadangan logistik berperang. Gitu. Iya, paham sekarang ya. Paham kumaha. Iya, ternyata dari beberapa ratus tahun yang lalu itu Dan ada yang menarik dari sisi aspek kebudayaannya, bahwa daerah yang sawahnya luas, masyarakatnya mengkonsumsi beras bantuan pangan non tunai dari pemerintahnya paling tinggi. Tapi daerah yang tidak ada sawah, hanya menanam di huma, itu cadangan pangannya cukup untuk 50 tahun ke depan. Bayangin, ada perbedaan. daerah mana saja itu Kang? Ya nggak usah disebutin nggak bagus. Ya pokoknya gitu aja. Gitu loh. Coba dilihat aja di riset, di data-data di Kementerian Sosial misalnya di Jawa Barat, di wilayah mana saja yang konsumsi bantuan pangan non tunainya tinggi, pasti di wilayah yang sawahnya luas. Nah, Anehnya. ini berarti jadi PR-nya Alo sebagai milenial. Iya, karena ada salah pengelolaan. Yaitu beras itu dalam tradisi Sunda itu adalah nilai yang harus dijaga, yang tidak boleh dikomersialisasikan. Karena zaman dahulu tuh kan zaman barter. Ya kan? Iya, bukan, karena ada sisi penghargaan Oh gitu. terhadap padi itu. Barang yang sakral, yang harus dijaga, dirawat, tidak boleh dijual belikan. Disimpan kemudian nanti digunakan untuk konsumsi. Nah kemudian di wilayah beras kan padi itu merupakan nilai ekonomi yang dijual belikan. Akhirnya para kuli-kuli yang nanam padi, Ya. membersihkan padi, motong padi itu tidak mendapat padi tapi mendapat uang. Ketika Iya. mendapat uang masuk saku, masih di pematang sawah loh. Jadi padinya baru diangkat, Iya. sudah diangkut, sudah dijual, ditukar dia adalah kuliannya masuk saku, habis itu kan digunakan jajan, hajatan segala macam, habis lagi. Iya. Setelah itu kan padinya digiling di penggilingan. Kemudian setelah digiling di penggilingan dibawa ke Jakarta, ke gudang-gudang. Nanti di gudang-gudang kemudian ke pasar. Itu bisa jadi padi yang diproduksi oleh para buruh tani itu nanti 2 minggu kemudian dia membeli beras dengan harga yang lebih mahal yang beras itu dia memproduksinya. Wah, sampai segitunya tetap miris juga ya, Mang. Henteu amang mah. Kok gitu sih, Mang? Sabab Harusnya amang mah yakin. Karena teori tadi teh Apa tuh? kolot baheula karuhun urang.
Tah, kan cuma solusina aya nu janten patarosan teh pada di nah urang tiasa margi kan ayeuna sawah tos ampir salin jinis. Iya. Aya ku gedung ku naon perumahan lah itu Iya. nah urang yakin gitu bakal tiasa karena ilmu nu karuhun tadi Iya, teh. ya dia biasa nganggo pendekatan modern, pendekatan kekinian kan bisa digunakan untuk melakukan pengelolaan pertanian. Misalnya begini, sawahnya bisa bikin sawah bertingkat. Aduh. Oh, undak-undak. Nah, hingga sawah bertingkat itu misalnya 1000 meter persegi itu dibikin di atasnya sawah lagi, pakai bangunan, pakai pakai hamparan yang tidak bocor. Nanti di atasnya bikin lagi, jadi satu petak sawah ini dibikin 5 tingkatan. Oh, Kan itu dilakukan di Jepang. Ya. Justru negara-negara maju yang Melakukan mengadopsi itu. leluhur-leluhur kita. Kita dibikin tingkatan, kita dibikin sawah bertingkat, itu bisa, nggak ada problem. Dan nanam padi kan nggak mesti harus di sawah, nanam padi bisa di ember, bisa di seluruh media-media lainnya, di halaman rumah, di dapur, di pinggir rumah, bisa nanam padi. Dan saya melakukan itu dan berhasil. Anak-anak sekolah kemarin hampir 150.000 orang itu suruh nanam padi di ember dan berhasil. Sehingga sekarang hari ini yang menyelamatkan kita siapa? Para petani. Kita masih beras kita masih cukup. Alhamdulillah. Ya. Yakin Kang, emang ini banyak. izin boleh sambil tadi kan Akang banyak menjelaskan. Biasanya kalau Alo sambil menyerap informasi itu, Mamang suka bikin sisiran. Oh, siap, mangga siap, sisiran. siap. Sok kumaha lo. Aduh, biasa ditampil habun. Mangga. Ya kopi meni raos pisan. Mohon, aduh. Kopi milenial itu. Mohon, pokoknya mah. Nggak utin namanya sakit celak namanya. Duh, ini asa hiber. Mangga pahlawan sadana sim kuring dulur coklat ayeuna bade sisiniran, tapi ieu sisiniranna aneh pokona mah. Kakayon pajangkung-jangkung. Mangga aya nu ngalangkung. Hai Teteh, masih inget nggak? Dulu Reva borong yuzu isotonic. Kemarin Deng, bukan dulu, inget ya? Inget. Nah, Dulur Coklat sekarang Reva ada di counter produk. Pengen ngasih tahu sama Dulur Coklat ini ada 2 varian yuzu tea yang luar biasa segernya. Nih, varian pertama ini yuzu tea green tea. Dan ini mengandung buah yuzu dari Jepang. Ada lagi, ini yang warna kuning yuzu tea original. Ini juga sama, kesegaran yang unusual, seger banget. Jangan khawatir untuk Dulur Coklat, ini sudah tersedia di toko-toko terdekat, minimarket, dan juga di e-commerce. Yuzu Tea, tantang hausmu. Iya. Tatanen, ditata terus dipanen. Sok kalau Ditata karek dipanen. ditata karek dipanen. Udah dipanen karek bikir. Nen tata eta mah berartinya. Baru tahu barusan juga sombong. Alo juga baru tahu nih dari Kang Dedi. Iya, Amang mah teu salah berartinya. Mang, Mamang tuh punya teman-teman mantul-mantul. Ah, tuh. Keren. Lain temen ieu mah pokoknya mimi saehu. Oh, Iya. murid abdi mah. Murid Kang Junju, guru abdi ya teh. Oh, pan anjeunna lahirna bulan naon? Abdi mah bebas lahir sama bulan bulan. Mata abdi mah can pernah ulang tahun, Pak. Tah apal kelahiran lagi irah-irah. Ayo ulang tahun teh tiap tahun apa kumaha? Abdi mah kumaha ieu, Pak. Kadang-kadang minggu kamari ge ulang tahun. Sok, alo atuh. Mamang suka konyol terus nih, kan Alo lagi belajar nih. Kumaha? Tah, Kang, ini kalau dalam Sunda, kalau nggak salah siapa ya Kang Pupung waktu itu ya, yang Oh, Tarawangsa teh Ya, nya. itu juga ada kaitannya sama tentang tatanen, bahwa ada upacara sebelum apa? Iya.
janten kieu kan urang teh salah mengartikulasikan. Janten misalnya di Cina kan aya jalmi ngadama ngacafi kulantaran lapar. Akhirnya jadi tokoh filosofi hebat di Cina kan. Jadi film. Nah, tarawangsa kan sami spiritualitas jelemakeun lapar. Daripada lapar terus awang-awangan di jalan, daripada lapar nyalahkeun batur, daripada lapar mamawa sepanu, mending tafakur ka diri. Akhirnya rasa laparna jadi kekuatan magis musik tarawangsa. Muter pan jelema ngigel. Iya. Lamun geus ngigel berarti geus kosong. Aing ngosong geus dikosongkeun. Dikosongkeun nu di aku, kulan terus di aku geus pasrah pasrah geus teu elingna naon. Teu karasa capek, tilu poe suban gigieuan. Itu ada kaitannya sama dengan tatanen itu teh. Iya, janten nah upami nu tadi di kan ciri bangsa nu beunghar. Ciri bangsa nu boga rasa jeung rumasa. Kan boga rasa jeung rumasa yen urang teh hirup teu sorangan. Iya. Jeung angin, jeung cai, jeung panan poe, jeung taneuh, jeung virus, jeung bakteri. Jeung mikroorganisme. Meureun kudu aya jatahna. Karena itu juga makhluk hidup. Makhluk hidup kudu aya jatahna. Tah. Daripada maneh ngarebut nu urang mending ku urang disuguhan. Aya jelema nu sok nyuguhan teh jelema beunghar. Iya ya. Jadi lamun nyuguhan teh berarti ciri kabeungharan diri. Lamun datang ka ditu disuguhan-suguhan acan berarti hutang ka Bang Emokna geus loba pisan eta teh. Sampai tahu Bang Emok. Jadi lamun tadi kunaon sagala disalahkeun. Upacara, emang teu meunang upacara? Upacara pare naon bedana jeung upacara Agustusan. Naon bedana jeung upacara Senen. Naon bedana jeung upacara Hari Pendidikan Nasional. Upacara teu meunang. Lamun kabeh upacara teu meunang, kabeh upacara tong meunang. Wah, ini gokil nih kayak gini nih pemikirannya. Anu teu meunang teh upacara Senen poe Rebo. Ulah eta mah ulah pokona mah. Meunang upacara, ari upacara teh tanda yen jalma teh boga rasa syukur ka diri jeung ka alamna. Kan ka ditu. Tapi sayangnya itu kenapa selalu dibilang musyrik ya kayak gitu teh Kang? Eta teh hayang nurutan tapi eraeun. Sabab manehna teu bogaeun. Oh gitu. Eta teh kulantaran manehna teu bogaeun jadi ngaharu-haru nu urang. Biasana jelema nu sok ngaharu-haru batur eta jelema nu teu bogaeun, anu batur boga. Kalau kata anak milenial sekarang, iri bilang bos. Gitu. Jadi urang lamun aya ngomong nu kitu, urang tong ambek kudu karunya. Karena dia mah nggak punya. Manehna teu bogaeun. Wah, berarti Teu bogaeun upacara. Terjawab sudah nih penasaran. Halo nih Mang, Mamang mukanya kayak yang lagi bunga gitu apa? Bahagia? Henteu amang teh. Ieu sabenerna mah cangkeul amang teh kieu teh. Ya aduh. Lantaran amang ieu no teh pertanyaan teh ieu padedi seueur pisan anu no teh nyungkelit nu nyangket dina ieu teh teu. Anu nyungkelit dinu ati. Nyungkelit dina ati, nyungkelat dina ampela. Ieu perkawis tatanen nu tadi teh ya. Sumuhun kumaha? Ari Raka Prabu nya. aya pikir sanaon? Dah. Contoh kieu ieu teh. Arjuna. Perkawis Ari Abdi mah apalna teh pan di urang teh lumbung padi sauna teh. Ai lumbung padi teh pan meureunan wah cuyah di mana-mana. Mohon. Ayeuna tos kageser ku industri. Sumuhun. Di henteu-henteu ge anger we da industri teh geningan aya nguntungkeun anak cenah meureun. Sumuhun. Itu juga pabrik kan punya papi juga jangan dibahas dong. Keun bae atuh ieu mah lain papi ieu mah industri. Iya. Tah meureunana naha aya disebutna teh naon persentase pangkitan anu menurun tina lumbung padi ayeuna teh kan janten tos hampir lungsur langkung ti 1 juta hektar kan. 1 juta hektar. Probihan
areal sawah, jantan areal pemukiman, areal industri. Nah, memang pami ditingali tinu statistik ekonomi meureun ngabandingkeun antara hasil sawah jeung hasil pabrik beda nilai duit. Nah, lamun ngitung kadinya beda jelema nu digawe. Nah, tapi tetep di negara-negara maju nu mana wae ge yen pertanian teh pokok. Geuning geus kaalaman kamari corona, kabeh nagara lockdown. Kan anu nu bisa bertahan tapi ka ayeuna sa Indonesia. Naon sababna? Tukang macul aya keneh paculeunana, tukang nyadap aya keneh sadapeunana, tukang kalapa aya keneh kalapana, pelawak eueuh panggunganana. Jadi sawahna beak pelawak mah. Nya, mah ku kituna surah sim kuring tadi kedah aya rekayasa teknologi. Di antawisna areal pesawahan kedah di ngadamel di nu enggal atanapi tanah-tanah terlantar di Indonesia, di Jawa Barat, di Jawa nu lega mungkin eta teh jutaan hektar parehan deui make pare huma cek bahasa Indonesia mah pare go. Oh, beras go tuh Pare huma. Pare huma. Ayeuna kan pare go anu 3 bulan. Oh. Ya tiasa eta. Atanapi ngadamel sawah berteknologi teh ya sawah bertingkat. Tuh nya, kabayangnya di negara maju meureunnan ku bahasa Inggris ngomong teh deuk nanyakeun naon teh menerancai itu ya teh. Kamol meureun da dilip. Ka mana yuk? Ieu menerancai. Upami aya hotel 27 lantai, geurang ngadamel geura sawah 27 tingkat. Engke aya dua ieu dampak anu dirasakeun masyarakat, hiji sawahna, 2 parena, 3 pendidikanana, nu kaopat pariwisata. Nya. Jadi eta Kang Junjun maehan maneh mung bunuh diri aing embung. Maehan maneh eta luncat di sawah lantai 27. Wah, di sawah. Lain teh gedung ti sawah. Di sawah lantai 27 ditampak ku belut. Atuh belutnya juga nanti gepeng. Nah, Kang, itu ini alo. jadi penasaran lagi. Jadi kalau menurut pandangan Akang, bagaimana caranya biar kita bisa bertahan di tengah gempuran industri, biar kita masih tetap ketahanan pangan? Nah, ya ina urang balik deui ka diri, lemurna kudu matuh. Lemur kudu matuh tuh dari sisi tata ruang, jangan diutak-atik lagi. Areal perkampungan itu tidak boleh teu meunang diutak-atik di tinu tata ruang geus kampung. Ulah nyieun perumahan nu ngaranna aneh-aneh. Aya perumahan gigireunana sawah di lemur Grand Victoria. Ya. Pan lieur geus tong diganti-ganti ngaran sia doraka ka karuhun. Nya di dinya geus we kampung suka maju. Moanya Junjun nuju ngurek di Grand Victoria. Tong nu araneh mata. Araneh. Urang mah ngarobah diri. Urang mah pan ngaran ge dirarobah ku diri urang sorangan. Kebon jadi garden. Barupa wae. Gitu. Geus araneh bangsa urang. Area sungai jadi riverside. Sungai mah sungai. Sabab urang boga kabeungharan bahasa. Batur menyebut sungai ngan hiji sungai atawa kali. Urang Sunda mah hiji kuluwung, 2 kungkulungan, 3 susukan, 4 wahangan. Ya kan? 5 wahangan. Walah, banyak. Loba. Tuh nya. Sebab aya tingkatanana, kuluwung masa gede kieu ngocorna, kungkulungan masa gede kieu, wahangan rada gede deui, engke susukan rada gede deui, walungan leuwih gede deui. Wah, ini bergizi nih obrolan kita Mang sekarang. Matak cai teh apal. Cai leutik kadinya ngocorna, cai rada gede ka dieu ngocorna ari ayeuna mah kan tos teu Bea apal. kabeh ayeuna mah geus eueuh. Begitu hujan saya teh bingung, aing kudu balik ka mana? Nya harita ge ngobrol ka abdi teh, "Ieu abdi hoyong ka mana?" Cenah, "Mangga." Cik teh. Aing Salah urang kene. Eueuh imah pangbalikan cek cai teh aing nek ngenong di mana Junjun. Tah. Lumayan kan 2 bulan gogorowokan. Ngan harita abdi keur aya peryogi, jadi teu kabanjiran tah. Tah kitu alo, matak ieu pisannya. Jadi naon teh nyekrup. Iya. Tapi kalau jadi penasaran lagi Kang. Jadi gimana caranya biar kita
membangkitkan kesadaran di masyarakat, Kang. Nya ayeuna budak ngorana we diajar pertanian hayu. Tah. Kitu yen pertanian teh tuh berarti kudu dekil. Pertanian teh kudu berarti kudu miskin. Pertanian kan bisa gagah. Tuh. Iya, pertanian tuh image-nya nggak keren, Kang. Sabab jelema gareulis teh nya eta kan lolobana make metodologi pertanian. Hah? Awewe kasalo naik mandi lumpur. Pan eta mah nini aing biasa. Bari tanur. Iya ya. Begitu. Jadi untuk membangkitkan itu harus dari anak mudanya. Anak muda, akhirnya diajar tatanennya ulah nyo gadget wae atuh. Da moal jadi pare di nu gadget mah. Tapi kan jadi duit, Kang. Jangan dulu duit, nu sajana beak kuota we. Iya ya. Ayeuna mah tugas alo. Nu jadi duit mau ukur ieu. Pokoknya tugas alo ayeuna mah macul ku remote cobaan. Kan capek wungkul. Tapi kan boleh ya Kang ya kalau Terus berkreasi. biasa kan ayeuna kan terus aya drone kan. Nah itu. Terus biasa kan, terus aya masalah. Mah ieu ngawuluku kan kanggo daerah anu hamparana lega pisan, terus biasa kan nganggo mesin. Nah, Ngagebet pare terus aya mesinna, motong pare terus aya mesinna, terus tiasa nganggo remote digital engke maju sorangan ku robot bisa. Tuh. Asal boga we duitna. jadilah dibantu sama Kang Dedi lah. Ya. Terus dia hasilna oge tina taneureun ayeuna bisa leuwih dikembangkeun, dimotekarkeun. Iya, misalnya tong di kulu bae engke Ya. naon pokron naon? Popcorn. Popcorn. Naon? Popcorn. Salah. Popcorn. Nya da eta pokona mah. eta. Ayeuna pan urang mah apal kieu nya. Gorogot. Nya digorogot capek. Atuh di dieu sistem ieu remote di dieu cek gruk langsung muruluk. Ngan ku batur areuwas daripada jeung cerikeun bener kitu Tapi jago. tetap di nu akhirna mah da urang boga tradisionalisme, yen tradisionalisme teh diteangan ku sererea. Tradisi deh. Kan atuh urang-urang barat sing alapruk teh neangan tradisi. Cicing di Bali urang barat meni bartah kunaon? Kan ku tradisi. Oh, geus da urang boga alam. Boga kabudayaan. Ku eta ge da urang teh hirup atuh, asal sing yakin we. Imah panggung jelema pada muru. Ayeuna jelema ngendong misalnya ngendong di hotel nu lantai 27, 30, 50 geus boseneun. Kan neangan tangkal awi di nu tangkal caringin singgulan tuh geus sararena teh di dinya. Back to nature. Eta balik ke lemur. Balik geus eta we urang dagang eta da mahal. Iya, yang itu. Enak sangu anu make Magicom, Mohon. Magic Jar nu karar itu apa geus teu pati dipikara sangu akeul mah pan dinu suluh nyanguna di teangan ku dagang eta tuh payu urang teh. San we wungkul nya. Masa nggak ada lauk pauknya? Panu tadi teh daunan, lalab disebut daun sampe, tangkal sampe, Vegetarian. vegetarian. Oh gitu. Kalau vegetarian gini, vegetarian mah yang hijau-hijau. Jadi kan makan anu di urang anu sok salah teh kan salah ngokolakeunana ngabalukarkeun penyakit. Jadi misalnya jelema ngadahar sangu, ngadahar kejo, diabetes, lain salah kejona, salah ngokolakeunana. Melak parena salah, ngagemukanana salah, ngobatanana salah, ngagilingna salah, ngisikanana salah, masakna salah, ngadaharna salah. Salah semua tuh kan. Ayeuna kan kieu pajabat cicing di ruangan make AC. Ya. Teu meunang ngadahar kejo loba teuing. Karena Sabab kan begitu geus dahar kan tunuh. ya. Kan gulana naik. Iya ya. Kurangan kejona ieu pejabat mah bikeun ka tukang beca anu kurang beas. Jadi one day no rice teh jangan pejabat. Tuh. Kejona gancang bikeun lamun tukang beca ari sia one day no rice. Aleuleuseuh atuh. Gimana mau ngebeca? Jangan ada tenaganya. Jadi ulah sok nyieun kebijakan anu kira-kira anu jangan rakyat nu rakyatna teu ngartieun. Teu kudu diomong-omong nu kitu mah. Kejo kurangan bikeun kana teu boga. Tuh. Action. Heeh, bikeun kana pelawak anu teu boga panggungan. Ya. Tah, nya laras pae teman satuju abdi. Nah, Kang, kalau tatanen itu kan kaitannya erat sama air. Kalau cara sistem gitu untuk
Membuat sebuah sistem perairan yang baik untuk sebuah tatanan itu gimana itu Kang? Ya kan ari geus kitu ilaharna sistem pertanian teh bagian tinu nyalametkeun alam. Sabab kieu filosofi dasarna. Gunung kudu awian, lengkob kudu balongan, lebak kudu sawahan. Geus lain mah kitu aya mah. Kitulah. Gunung kudu awian, yang gunung mah geus parahyangan. Ai gunung mah kan alam parahyangan, alam luhur. Gunung mah teh alam Sunda dilamangan ku gunung. Kamakmuran bakal dimimitian ku nanjeurna gunung. Jadi lamun remet ku tatangkalan, mau aya dirinya jadi raja, salamet urang Sunda. Sabet didinya kahirupanana, didinya sumber caina, mantake gunung disakralkeun. Mantake raja Sunda mah maotna ngahiang. Di gunung, kulantaran ngahiang di gunung naon artina nyeun sakralitas yen gunung teh tempat cicingna karuhun anjeun tong diguna sika. Wah, lestarikan gitulah mun bahasa Indonesia mah. Terus engke lengkop gunung tinu gunung engke jadi aya balong-balong. Balong aya laukan. Tinu balong nu aya laukan berarti kan lahir mikroorganisme turun ke sawah. Jadi sawah nah gitu kudu dipestisidaan. Apan geus bergizi caina ge bernutrisi. Iya ya. Banjir eueuh hirup makmur, bro di juru bro di pantau reaketan reaktor, buncir leit loba duit. Keren. Buncir leit loba duit, jadi gudangna kudu pinu. Oh gitu. Bro di juru, bro di pantau. Naon? Ngalayah di tengah imah kontrakan kos-kosan. Abi kos. Tapi bro di juru bro di pantau. Juru ayah, pantau ayah abi mah. Ngamru we. Tapi bapak unggal dinten ngajuru. Abdi kan juru, mohon tos seueur abdi mah putra teh gitu. Tos seueur pisan, tos teu katampung abdi mah. Sok alo naon nu jadi kapanasaran alo, sabab ieu tugas alo ti ayeuna nepi ka hareup milenial anu bakal nangtukeun. Berat juga ya tanggung jawab sebagai milenial ya Kang. Nah, atuh lahir pandeuri. Berat oge kan milenial teh ayeuna kan kudu jadi bahan introspeksi. Pikeun kuring lah generasi 40 kaluhur nya. Kan urang lamun tiap upacara, lah ngomong upacara. Mari kita bersama-sama mengheningkan cipta, mengenang arwah pahlawan yang telah gugur mendahului kita menjadi kusumah bangsa. Hartina karuhun urang baheula berarti kan toh pati jiwa raga kadiekeun kahormatan nagarana, kadiekeun gunungna, kadiekeun caina, kadiekeun lautna. Sabab ieu teh jeung titipan anak incu kula ka hareup. Kabayang lamun model kuring ayeuna ngabeakeun gunung, ngabeakeun laut, ngabeakeun minyak bumi, ngabeakeun mineral, kabeh beak. Aing mah paweuh upacara ka hareup lain kitu. Mari kita bersama-sama untuk mengutuk leluhur kita. Aduh, keungnya. Namun gitu. Sabab naon geus teu dibere, nanaonna beak. Eueuh. Gunung dijual ku aki sia gitu. Laut dijual ku uyut sia, sawah dijual ku amang sia. Beak ieu bana urang bangsa Indonesia teh tepi ka eusi taneuna 7 lapis ka handap geus beak dicokot kabeh. Meureun anak incu urang teh sangsara geus teu bogaeun lemah, teu bogaeun cai. Meureun kita meureun upacara teh mari kita kutuk. Iya. Tuh, nya. Nah, kalau ayeuna rek tega, rek rela, ieu anugerah alam Indonesia anu sakieu wah hejong emploh, hejo lembok, salin jinisku nu teu guna teu manfaat. Anu batur kabeh. Anu batur kabeh deh. Laut nu batur, sawah nu batur, pabrik nu batur, gunung nu batur, nu urang mah tagihan listrik we tiap bulan. Tit, disada di tagihan listrik teh. Kang, ini kalau misalnya pengen tahu daerah mana saja yang masih menerapkan tatanan leluhur kita, ada nggak Kang? Ciamis aya. Di Tasik aya. Sukabumi aya. Seueur keneh. Wah, alhamdulillah berarti ya masih ada Tatanen nilai-nilai leluhur kita. Anu kukuh pengkuh kan nu tatali paranti karuhun aya keneh. Nu ceuk ayeuna mah go green, pertanian organik. Nah, organik, apal organik? Tahu lah, Mamang tahu nggak artinya? Organik banyak teh apal. Eta ieu non organik,
Ya organik, eta we apal nama pokoknya mah. Jadi bikin sampah teh ya organik, ya non organik. Sampah organik, anorganik tempatnya dipisahkan, tempo diangkut ku truk dihijikeun. Jadi liar aing. Nah, paneruntah organik, anorganik dipisahkan. Aing mobil trukna hiji. Dihijikeun masukan ke truk mah. Udah gitu suka jatuh-jatuh lagi sampahnya tengah jalan. Ampun, teh ngaranna ge bangsa urang. Jadi sebenarnya di urangna pelawak teh geus teu payu. Sabab nu ngabodorna geus loba teuing. Das Sunda mah simbol. Aduh, Ya, simbol naon Kakang Jadi Prabu? Berat ini. Ari Sunda teh di Bandung mah sanes simbol wungkul. Tapi aya jalan. Jalan Sunda. Jalan Sunda itu mah tuh. Kan Kang ini mah suka konyol mamang aku tuh. Jalan naon? Da simbol ai tadi ge Sunda mah. Jadi nu disebut pelawak teh saha? Tah. Meureunan geus panggungan sugad we namanya nyaheun. Jadi lain dina ieu wungkul dina ngaguar pojok NJP wungkul aya engke mah Kang Dedi Mulyadi. Allah, nantilah teman-teman sanggar pojok NJP kita main ke Kang Dedi. Tenang. Hawatos atuh dah memang. Tuh. Nah, Kang Dedi wungkul anu Janten nyaah mungkin mah. mah anu disantuni teh sanes ukur pakir miskin budak yatim tapi kalebet kedah pelawak. Tah. Aya tambihna. Mohon. Mata kedah hati-hati engke mah mun janten pelawak teh bilih nya. Bilih mata tos nu aya we lah. Nu aya we atos. Kang, ini kalau Akang nih ke generasi muda seperti saya, seperti Alo, apa yang ingin disampaikan atau apa? Pepeujeuh ya? Main pepejah tuh nan kacindekan lah meureunana. Kayak gitulah Kang. Ya Kesimpulan. pepeujeuh kasadayana urang Sunda mah pahi ngajual tanah. Sakitu we. Kecuali kapaksa nya. Gurat lagi gurat lemah. Kumahanya ai lemah teh pan diri urang sorangan. Namun urang ngajual tanah teh sering ngajual diri. Tuh. Waduh. Baru kepikiran. Ai lemah dijualan ai didinya rek cicing di mana? Tuh. Nang tuh ada ngalajang Kan di mana? komplek. Kan anak komplek. Pan komplek anter napal kana Di tanah. tanah. Sampurasun. Rampes. Rampes. Punten. Ngawagal sekedap. Kumaha. Kang, waktos Kang. Oh sumuhun. Tos waktosna di lembur pakuan ngantos. Oh, sumuhun. Akang walungan tos beres. Mungkin wengi teh aya longser pakuan Kang. Oh longser pakuan Iya, di ditu. Mohon. Waktosna sok kajongjon. Upami salira. Aya lalaki awewe. Hah? Nah, kumaha kitu? Kumaha kitu? Lagi. Oh, paman kan? Enggak mau ah. Ih, Paman kayak gak kenal ini Pap Gondo. Dia teh koreografer ternama. Iya, Kang, ini duta NJP juga, Kang. Anu ngadamel eta koreografer Maung Lugai. Wah, ya. Sakedap deui bade ngadamel laguna judulna Maung Kerek. Punten, Oh, kawagalnya. siap. Sok kajongjon. Iya. Nuhun atuh. Tadi. Makasih nuhun Pak Dede. Nuhun Sampurasun. Rampes. Ya, Sayang waktunya, aduh, padahal Abang masih tenang. banyak belajar. Kayak urang ulam deui ka dieu Bener ya? manawi teu sibuk anjeun. Janji ya? Wah, pan ayeuna mah atuh kagiatanna. Wah, Oke. upami apal. Mang, tapi Allah terima kasih ke Mamang. Ternyata Allah sebagai generasi anak muda sekarang lebih tahu lagi bahwa ternyata tanah itu harus sangat kita hargai. Tah, Kalau kita eta. jual tanah berarti jual diri Jual juga. diri. Siap, kalau nggak bakal jual-jual tanah. Tong. Kecuali kalau pengen beli mobil sport. Ulah pokoknya mah ulah. Ini kan udah mau ini nih, mau kedatangan dulu Oh, coklat. nya. Itu sih. Iya, Cece kan di Gazebo. Kita siap-siap ke sana. Siap. Tapi jangan lupa sindiran Ya, dulu. enak si sini dan halaya. Aya jalma meuli bubur. Bubur apa? Di bumi nini ici. Jadi jelema kudu jujur. Lamun hirup hayang bersih. Sampurasun, dulur coklat, ayeuna simkuring sareng Ai Prima aya di official merchandise Napak Jagat Pasundan. Naik ke dakieunya. Enggak, apa kaget dipanggil ke sini? Ai lihat nih kita nih ada di official merchandise Napak Jagat Pasundan. Nih Ece kasih tahu ya. Apa, ini Ce, buat apa, Ce? informasi juga buat dulur coklat. Nih dulur coklat, nu kahiji
Nih, Ece bakal ngeliatin nih dulur coklat, iya namina iket yang dipakai sama Ai nih. Kalau Slip ini, on. ya itu. Nah, slip ikat on. Bukan one pakai slip ya. sama Ai. Tuh, dulur coklat ya cakep banget nih. Identitas orang Sunda tuh saya sareng iya. Nah, iya mah kange gantungan. Gantungan kunci. Mohon laras kange gantungan kunci dulur coklat. Terus aya deui, tah ieu kangge parabot. Parabotna kulkas ditempelkan di payun. Soalnya ini ada magnetnya. Oh gitu. Gitu, I. Nah, Keren. keren kan? Salajengna, nah ini dikeceng pisan ya ku Ece ya. Ieu namina teh Tote bag. tote bag. Cek, Cocok. ini Kumaha? kalau Ai dipanggil sama papi, disuruh gitu buat belanja, Cocok, I. pakai ini nih. Cocok. sekarang. Kangge istri, kangge pamagat oke cocok. Iya Tuh, sok dong. Ai cobian. Ini kan membantu ini gerakan Go Green. Iya, Jadi pas mengurangi pisan. sampah plastik. Betul Udah nggak pisan. musim. Tah leres tah, sok. Dulur coklat ini namina tote bag. Tah ieu anu menyita perhatian lo. Ih, ieu anyar deui. Gokil sih ini. Hmm. Nih, ini mulai dari bahan, Terus bentuknya ini kayak kayu. Digrafir Bambu. ya. Bambu nih. Ada grafirnya Napak Jer Pasundan. tak yeuna Ini nih. tutupna. Coklat kita. Wih. Itu bararagusnya. Bisa Ieu teh air limited panas, edition. bisa air dingin. Tiasa, limited edition dulur coklat sok mangga tiasa ditinggalan ya. Tapi belum habis ditacan saya seueur keneh Ai. Coba Sama Ai. jangan lupa Kumaha? kalau udah order, Nah. nih dapat stiker ini. Hampir lupa. Tah ieu stikerna limited edition oge sami. Coklat kita Napak Jagat Pasundan. Nah, sekarang Ai juga nggak mau kalah. Oh, nih, aya dulu naon, coklat sama Cece. Sini. Apa tuh? Tuh, Nah. ini ada official merchandise-nya dari NJP. Ini t-shirt. T-shirt anu bodas. Tah ieu aya oge nu hideung dulur coklat. Ulah hariwang tuh tinggal. Ukuran oge ya iya. Ini dari Komplit. S sampai double XL ada. Tuh, size-nya komplit. Ya, diputer. Oke. Ini baru t-shirt, Ce. Teras naon deui? Masih ada yang lain. Nih, pegang ya. Cobi. Tah, nah ieu teh namina teh polo shirt. Tapi benten Tahu ieu mah nggak modelna. kenapa disebut polo shirt? Kumaha kunaon? Karena ini kaos yang berkerah. Oh, etanya simpel pisannya ternyata. Tuh diputer. Ini bedanya, Ce, kalau yang ini. Kumaha. Nih. Bordirnya. Tuh. Gagah pisan ieu. Iya. NJP. Tuh gagah. Tuh. Nah, ieu kumaha ieu pengkerna? Oh, pengkerna polos bentena etanya. Tapi ada lagi, satu lagi. Aya deui. Oh, Yang warna aya deui putih. nu pang anyarna. Oh, nu bodas. Ieu mah duh nyata paripurna ieu gagah pisan ieu tambah ganteng ieu nu ngage nu kieu. Papi pakai ini juga. Pas lah si papi pakai ini ya. Ganteng. Lagi. Ai juga kalau malam mingguan pakai ini. Oh, pantesan. Iya tuh, biar rapi. Lengket terus ya. Tuh. Cobi. Kemejanya juga ada, Ce. Nah, ini kemejanya. Kemeja nanti namina naon ieu teh? Kemeja aja lah. Oh, kemeja aja. Oke lah. Aya ya coklat kita. Yuk, Napak Jagat Pasundan. Keren. Aya Nih, deui. Kan sekarang, Ce, cuaca lagi berubah nih. Tah, lagi Musim angin. pancaroba. Iya, inget gak? Kalau orang pintar itu Pakai pakainya jaket bomber. betul tah. Yeuh jaketnya jaket bomber tapi da teu katirisan kapanasan oge cocok ieu mah. Anu momotoran, mobilan cocok ya. Keren kan? Ayo oge kalau ngapel nih pas banget tah. Iya dong. Ada yang terbaru, Ce. Naon cobi? Pangsinya. Tuh. Ini mah Ai udah punya tuh kan Ini yang Ai pakai. Iya. Ih bahan oge benten dulur coklat raweseun. Karena kalau NJP itu selalu melakukan improvement, pengembangan materialnya. Nih bahannya. Mohon. Si Mamang juga punya ya. Tapi benten pangintennya. Iya. Saya sami dua-duanya oge dulur coklat tuh. Ieu aya benten warnana sok mangga. Tiasa Pokoknya untuk dulur coklat, kepoin Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Di situ banyak tuh, bisa dilihat di highlightnya. Jadi sekali lagi, dulur coklat dapatkan official merchandise dari Napak Jagat Pasundan. Ya. Dan nanti kita berikan apresiasi, selain stiker juga dapat produk. Loh, kok? Ai lagi apa kesini? Ih, tanyain dong tetehnya. Ai kesini
Salah satunya pasti cari 5 Days Croissant. Wah, akur kalau gitu mah. Ai suka yang rasa apa? Ini nih, sweet mixed berries. Wah, itu juga enak. Ada satu lagi yang enak juga sama. Coba yang warna merah sini. Ini? Nah, yang bungkusnya merah. Emang yang merah rasa apa? Nah, ini croissant creamy coklat. Enak. Ini pasti enak banget buat sarapan sama ngeteh sore-sore. Cocok sama kopi juga cocok. Iya dong. Iya. Teteh, kita mau borong boleh? Boleh. Kita borong, nanti yang bayar mamang kita. Bener banget. Kita borong langsung aja. 5 Days Fresh Croissant Every Day. The first in Indonesia. Sampurasun dulur coklat, kumaha damang, sim kuring, sareng tamu ti ayeuna aya di gelaran anu diantos-antos ku dulur coklat. Nah eta pojok NJP ngubaran ngaguar budaya urang. Eksistensi coklat kita dibuktoskeun dina gelaran Apak Jagat Pasundan di tahun 2013 dugikeun ka danget ayeuna. Nah, dinten ieu seperti biasa sim kuring nyandak anu spesial aya tamu ti Kabupaten Sumedang. Nyaeta ti Sanggar Seni Sonasoni Kabupaten Sumedang. Aya Pananu damang. Alhamdulillah. Urang calik langsung ya Pananu, mangga sok. Aduh, reueus pisan tos lami teu tepang sareng Pananu. Mohon leres. Emut keneh abdi teh tahun kamari tepang teh nya. Mohon. Ti Sanggar Sonasoni di Kabupaten Sumedang ta. Tina kegiatan ikut terlibatnya Pananunya tina kegiatan Apak Jagat Pasundan tahun kapengker dulur coklat. Urang ngadongeng, urang ngaguar ye. Kumaha aya pesan atau napi anu teu tiasa ical dugikeun ka ayeuna eta tah. Dongengkeun ka dulur coklat, mangga. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka dulur coklat anu parantos ngiring naon ngarespon ngapresiasi Sanggar Pribados anu dugi ka ayeuna tiasa ngiring teras dugi ka dieu meuli mah dugi ka Bandung gitu ya. Alhamdulillah sim kuring nganuhunkeun pisan ka dulur coklat anu parantos ngiring ngampromosikeun Sanggar sim kuring nyaeta Sanggar Sonasoni ti Sumedang. Nah, gitu. Alhamdulillahnya. Tah, Kang Soni eta teh Kang Nanu lah janten Kang Soni. Sanggar Sonasoni teh kawitna eta berdiri di tahun sabaraha? Kawit berdiri Sanggar Kuring nyaeta di tahun 1880 genep. 80 genep? Berarti kirang langkung aya kana 34 tahun apa nyantannya? Mali kawit nama sate acana Sanggar Sonasoni teh namina Sonasoni tapi lingkung seni Degung Puspasari anu berdirinya tahun 1875. Aduh tos lami pisan nya. Nah eta pangna janten gentos janten Sanggar Seni Sonasoni kumaha tah dongengna? Ibu pimpinan eta teh ngagaduhan putra kembar namina Sonasoni. Tos tina tahun 80 Jaipongan masuk ke Sumedang. Dua etapa ninten kasanak tiasa ngiring Jaipongan. Akhirnya Jaipongan anu di masyarakat nuju booming ningali Jaipongan nu kemar aneh ninten. Akhirnya nyarabat teh Jaipongan mana Sonasoni, Jaipongan Sonasoni dugi kaena. Janten katelahnya. Sesuai katelah digentos. Sonasoni teh istri pamaget berarti. Istri unggul. Oh, istri. Alhamdulillah. Tah, tarian anu biasa dipintonkeun atanapi memang dihususkeun dina Sanggar Seni Sonasoni kumaha? Kanggo Sanggar Sonasoni painten dihususkeun kanggo tari Jaipongan unggul. Kanggo tari Jaipongan khusus ditambahan ku tari-tari nu sanes. Mohon. Oke, tuh memang khusus dina Jaipongan nya. Tah, urang ngadongeng di nu taun kapengker ye. Pangna tiasa gabung perjalananna kumaha sih ngadongeng cobi. Hoyong terang ya dulur coklat. Mohon leres. Sim kuring enten tahun sabaraha nya da tos 4 kali we. Ayeuna 2016 itu. Mohon. Di tahun 2016 lah sareng NJP teh nya. Alhamdulillah mohon. Wetan aya informasi aya audisi sabeuna teh kanggo NJP kanggo Apak Jagat Pasundan. Mohon. Nya ngiringan. Kita orang kali sebenarnya ngiringan. Alhamdulillah kacanah
Nintun ke mung hiji, Oh, mung hiji. Tunggal sebagai Tunggal. tari Langsung tunggal. lolosnya? Oh, langsung lolos. Alhamdulillah. Kang Ega robot di Canak. Mohon. Nu kadua oge nya kitu aya nganggo audisi. Nu katilu sami nganggo audisi. Alhamdulillah kasana keras dugi ka ayeuna painten simkuring. Alhamdulillah. Eta karaosna kumaha tah tos ngiringan terlibat dina kegiatan napak jagat Pasundan. Dugikeun kadanget ayeuna karaosna kumaha ku sanggar. Alhamdulillah aya kebanggaan tersendiri. Leres pasti. Margi nu katingali kuring kuring ngiring pagelaran sareng anjeun teh katingali teh siga nu sesah gitu. Mohon. Siga nu sesah teh simkuring ngarasa banget simkuring tos kaajakan ya Reusnya. Reus bagja Ya, gitu. mohon Tah, bagja painten ya. simkuring. Mohon ngiring bagja abdi ge ngiring Mohon. bingah pisan tiasa Alhamdulillah, pendak hatur nuhun, sareng ya, pananu mohon. mohon. Tah, pami ya terkait Yuswa nu ngiring gabung ka sanggar. Aya batasan Yuswa Oh panginten? teh aya, margi ti kawit TK, kadang kawis PAUD oge tos sina ieu we ngiring, bali dugi ka sepuh oge aya. Gitu. Masih kene ngiring tos puluhan tahun masih kene hayo we latihan gitu. Oh gitu. Saurna pananu oge da sami atuh penari sareng koreona. Tah. Mohon. Eta kumaha tadi heuskeun aya kangge pameget oge nya je kangge pameget. Mun sarasna mah aya, mun karasan di ditu kumaha bisa sieuna istri jangan pameget jangan difokuskeun we ka istri. Oh gitu. Kanggo pribados painten janten pelatih gerakan dasar. Gerakan dasar. Kan kumaha gerakan dasar Bu Cobi? Terus adeg-adeg tangan, Ngadeg, adeg-adeg gitu ya. panangan gitu. Sapertos nu gampil, gitu. mun ari kitu nama mung pamit tos diiringin ku musik jantan melempem abdina teh tiasa. Tah, naon deui dari seueur pisan itu nu hoyong ditaruskeun teh. Tah, salah sawiosna eta tadi perjalanannya alhamdulillahnya. Tah, terus deui pami bade gabung, ya pasti aya kendala panginten. Kangge urang kangge sanggar terus kangge anu bade ngiringan teh aya kendala naon karaosna? Sarasna mah kanggo jaipongan tos daya kendala. Mohon. Margi di masyarakat itu jaipongan mah seueur mika resep. Seueur mika nya anu ngaraos reueus kitu ku jaipongan. Sareng katawis gerak-gerakan teh tiasa diikuti dipika resep ku anak-anak sareng generasi muda gitu. Jadi peserta teh ngabludak we seueur gitu. Iya leres. Jujur da dogikeun ka ayeuna ge hoyong pisan tiasa jaipongan tap-tapna tah tapi da memang kedah cair ieu teh nya. Ieu aya kendala teu pami tips lah cobi tips ti pananu hoyong enggal misalkan di pasian gerakan sabaraha gerakan hoyong enggal apal tah. Kumaha tah tipsna? Aya tip-tip nama painten sering dianggo. Sering dianggo. Urang misalnya latihan salagu. Sering we teras we latihan. Minimal sadinten sakali lah latihan. Oh gitu. Tah eta tipsnya. Mohon. Tips kangge dulur coklat pami hoyong apal di pasian gerakan kedah diulang-ulang terus gitu nya leres. Leres. Tip ada tips. Terus nu sanes tadi ieu teh saur nanti ayeuna teh bari tampilnya. Mohon Iya atuh guar sakedik lah anu baris ditampilkeun teh kumaha teh? Jaipongan jenis kumaha? Ayeuna teh nyanak tari kreasi painten. Tari kreasi. Anu temana tatanen. Oh. Simkuring nganggo tatanen. Nandur ya. Mohon nandur nganggo judul nandur. Oh judul laguna nandur. Ai koreona ku pananu nyalira? Ku pun anak. Pun anak aya mohon aya pun anak karasan pun anak janten koreona. Mohon. Disarangan painten ku empap. Kudutan napak jagat Pasundan ya. Empap gondo ya. Gitu. Mohon. Eta ge salaresna mah abdi ge ngalatih sareng anjeunna mung abi mah teu lolos. Oh, gitu. Tah pami bade aya nu gabung ya sareng sanggar seni Sonasoni Kabupaten Sumedang. Biasa diinformasikan pangintennya. Mohon. Mangga atuh tah pali dieu. Mangga ka wargi-wargi dulur coklat anu bade ngiring gabung sareng pribados sanggar tari Sonasoni mangga tiasa sumping ka Sumedang lingkungan Sindang Raja Komplek Pacuan Kuda di payuneun Kampus UPI Sumedang. Leres. Aya Instagramna hilapnya pananunya. Instagramna nyaeta dulur coklat. Instagramna Sonasoni Tari. Langsung dikopain aja dikopain. Sonasoni Art ya. Oh Sonasoni Art tuh. Sonasoni Art. Tiasa dikepoin ti ayeuna oge nya. Sok ditinggalan. Tiasa langsung gabung ya. Mohon tiasa insyaallah. Atur nuhun. Aya harapan lah terakhir harapan ka payuna kangge sanggar anu ngiring bekerja sama sareng gelaran napak jagat Pasundan, cobi. Ya mudah-mudahan ku ayeuna gelaran napak jagat Pasundan ieu
Sanggar Seni Sonasoni langkung nanjeur langkung majeng. Amin. Oge nu peserta-pesertana langkung seueur, langsung generasi muda langsung mikaresep karena seni-seni tradisi khususnya Jaipongan. Rasisan rahayu pokoknya sehat berkah kangge mohon, Bapak amin. sekolah lagi sareng sanggar oge. Hatur nuhun. Saurna ayeuna bade siap-siapnya. Mohon siap-siap, Sekan abdinya. alhamdulillah, mohon. Mangga atuh urang siap-siap Mohon. lah Bapak. Mangga atuh, Hatur nuhun pananu ya. Nah, dulur coklat. Tadi tos ngobrol-ngobrol sareng pananu ti Sanggar Seni Sonasoni. Tonton teras sakedap deui baris tampil penampilan ti Sanggar Seni Sonasoni Kabupaten Sumedang. Suntuk. Suntuk kenapa, A? Nggak tahu hari-hari ini tuh kayaknya AA nggak ceria. Kelihatan nggak sih dari wajah AA? Kelihatan. Kayaknya AA butuh kopi. Ada, A. Kopi Cafino. Ada 3 varian rasa. Ada Cafino Coffee Latte Coco Hazelnut. Ada Cafino Coffee Latte Mocha. Ada Cafino Coffee Latte Classic. Semua varian rasa Cafino AA udah punya. Ada yang terbaru lagi, A. Cafino Bold. Coba AA lihat. Boleh? Cafino Bold. Export quality, strong coffee, less sweet. Tuh, A. AA ambil ya. Boleh? Cafino Bold, kopi latte premium.
Sanggar Seni Sonasoni Kabupaten Sumedang. Cantik-cantik bingit Pas sih. pisan dia mah nya, pas pisan. Iya aya limaan. Terus? Esna oge 5. Apa Naon gitu? 5? Sanggar, Seni, Sona, Soni, Sumedang. Nah, Cerdas. Clever pinter Mama. Cece, Kumaha? ini aku jadi ingat Apa apa tuh? yang diujarkan oleh Duta NJP Empap Gondo. Apa kumaha coba? gitu? Jawa Barat bangga, Indonesia membuka mata, dunia terpana. Menigarelis luar Kamu jadi yang biasa. heboh sih sini. Sini di depan. Jika namanya Mamang teh tos ninggalin nu geulis jadi beknas ditinggalin teh nya. Daripada ieu terus liatnya. Ieu. Neng, kumaha lelah capek Gusti meuni kesangan. Aduh, abang oge. Istirahatnya. Siap. Atur nuhun sakali deui. Salam baktos kangge keluargi sarena sareng urang Sumedang sarenanya. Terima kasih Atur sudah nuhun. menyuguhkan penampilan yang luar biasa. Hatur nuhun. Sanggar Seni Sonasoni Kabupaten Sumedang. Iya. Keren. Bisa aja. Aku di tengah bisa nyetrum ngahayu dari gitu mah. Ih, Pas pisannya, aduh. Pas pisan sareng ayeuna urang bagi-bagi hadiah. Oke. Saatnya. Berarti sekarang saatnya kita kuis. Ya. Kuis pertarosana naon? Set, dulu coklat. Pertanyaannya adalah disampaikan oleh mamang aku. Oh, Mamang. pertarosana. Naon bentena? Antawis ngahuma sareng nyawa. Nah, dulur coklat tadi nutos merhatoskeun obrolan Prima sareng Mamang sareng narasumber anu luar biasa. Momoncen sareng Nyaeta Kang Deddy Kang Deddy Mulyadi. Mulyadi pasti uninga walerana naon. Ya, jadi Walerana jawabannya dikintun kepada Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Iya. Terus. Jangan lupa nih diketik ya di kolom komentar. Nah. Dan yang beruntung untuk 5 dulur coklat, Wow. untuk juara pertama itu mendapatkan pangsi dari NJP. Itu ieu mah ieu tata kitu muterna sapertos Launnya. kieu pangsina. Ih, cucok. Laun. Keren banget. Anu kadua sareng katilu kenging naon? Mendapatkan masing-masing voucher Rp100.000. Eta voucher kangge naon wae? Ah? Ini kenapa harus muter-muter sih? Ai, vouchernya buat apa aja? Seperti biasa, buat telepon bisa. Bisa. Token listrik, GoPo, GoPay. Ih, Tuh, komplit listrik, Mamang. Ah. Anu kaopat. mendapatkan 1 buah t-shirt dari NJP. Ih, asik. Ieu t-shirtna raoseun pisan dulur coklat. Nu kalima. Kalimanya eta. Nah, ini nih, mendapatkan 1 buah tumbler Ah. dari Yuzu. Officialna bisa ditinggal langsungnya mungkinnya dina Instagram aya naon wae. Cocok keren banget. Udah kan? Iya. Sudah semuanya. Karena waktu juga yang harus memisahkan kita, jadi dulur coklat, pokoknya kalau coklat kita pojok NJP Ngubaran itu selalu tayang setiap hari Jumat jam 8 malam di IGTV Napak Jagat Pasundan dan YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Jangan lupa subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Iya. Jantan ulah hariwang kangge dulur coklat, minggon payun urang tiasa tepang deui. Iya. Yes, akhirnya kita bertiga harus pamit undur diri. Ada Mang Jun, Amang. ada Reva Widi. Raffi Ahmad pamit. Kan baik, kan baik. Kemenangan tung-tung. Baiklah, bebas. Udah ya, pokoknya dulur coklat kita ketemu lagi ya. Tonton terus Pojok NJP Ngubaran, Nah, Naguar Budaya Urang Sampurasun.